Bosan aing mah hirup, nu ripu beki ripu, nu senang beki senang. Kumaha ieu teh mun eueuh perubahan kieu-kieu teuing hirup. Gawe unggal poe, gajian sapoe, tempo bayaran, beak pake bayaran hutang. Aku laku. Mainnya budak mora loba hutang. Budak mora mah loba duit, da can boga beban. Lain kolot wae atuh mang boga beban teh. Budak mora ge jelema lain cangkang pentin. Loba hutang, loba cicilan, loba samata, loba nu nagih. Hirup teu kudu mewah, nu penting mah hirup moal tuluingeunna. Kadang di luhur, kadang di bawah, kadang digulung kulobaan. Dina kahirupan pasti loba permasalahan. Dina permasalahan pasti aya jalan keluar. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Sanyana dina kasusah teh aya kamudahan. Sanyana dina kasusah teh aya kamudahan. Jadi lamun hirup loba masalah, loba kasusah, loba godaan, tarik pikiran dina kahirupan. Keun bae da ngaranna ge hirup. Kenur di golongan moal kusut. Lamun ngagolonganna teu ngawur. Hirup moal salenana pabaliut. Lamun urangna loba bersyukur, sing yakin Allah sieu mah ngabisa ning ka batur teh. Siga nu nya. Lain ngabisani. Hirup mah teu kudu dibawa ripu jeung ribet. Dan nu ripu jeung nu ribet mah balap lompat make sirah, balap lompat make sirah. Cek Mang Asep balon ge, hirup mah bawa komedi we montong jadi beban. Nya ge dompet ipis we keur maya semetan. Jalani, nikmati, syukuri, kalemkeun, tenangkeun, edankeun.